Mitra Ulang Teraskin Hanca Dongeng di Mang Jaya Official ye, di media sosial ye, di channel YouTube ye. Kalayan atas nami admin sareng kru sadaya Mang Jaya ngaturkeun nuhun kasugri kaum dangu nu parsenoya subscribe sareng loncengna anu sering noya like oge nu sering komentar atur nuhun insyaallah para mitra admin rajin males komentarna oge hatur nuhun atuh hatur nuhun kasadayana komentar-komentar anu hartos nama miharep sakan Mang Jaya Official ieu langkung anjeur. Atur nuhun, atur nuhun, atur nuhun. Atuh ye dorongan warilna ti mitra sadaya. Nyaupami aya do thank you na mamang. Ucapan terima kasih nyangakeun aya aplikasina para mitra. Aduh atur nuhun margi nya kitu teh alah. Namina ge para mitra, problema hatenapi masalah mah aya bae. Mangga ka wargi-wargi Mang Jaya di mana waligina nuju ngada mungkin Mang Jaya Official, Mang Jaya ngaturkeun wilujeng ngada mungkin ye dongeng urang lanjutkeun deui nyaeta ayeuna teh judulna mantra seta masih teras karangan Koswara Nincak bagian ka 11 di Mang Jaya Official, Mang Jaya ngaturkeun wilujeng ngada mungkin mugi katampi kalayan kabingahan mantra seta karangan Koswara dina bagian ka 11 wilujeng ngada mungkin. Mitra kaum dangu wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta namina mandra seta karangan Koswara ayeuna teh para wargi nincak bagian ka-11. Para mitra anu mulia mangga urang teraskeun hanca dongeng nu katunda kamari janten urang nuju ngabahas ngabahas deh. Ngabahas mana sih nak kode cina tumang jaya maka dibahas segala duh ima dongeng nuju ngabahas carias nyambung judulnya nyaita mandra seta dina ngoning nyarioskeun kaayaan Ki Bahureksa saresna mandra seta teh para wargi ayina parantos diangkat jadi anak angkat na Ki Bahureksa para wargi sadaya kumaha terasna i dongeng nah tereh tamat mana mege ngawitan lah iya mah. Nah, ke bagian ke-11, ke-10, kamari namatkeun aya ka bagian ke-11. Atuh masih panjang lalakona para wargi geura mangga ye sepak terjang na mandra seta. Atanapi sepak terjang na mandra, margi mandra seta tos benten deui, mangga urang teraskeun. Dina kaayaan Ki Bahureksa keur teungeunah cicing. Bari geus teu sabar hayang geura kaluar, hayang geura nyaksian Nyi Ronggeng. Kana panto aya nu keketrok tarik naker, ngadadak Ki Bahureksa jadi curinghak bari pokna. Ki Upas deh. Muhunggan. Tema di luar tetela Ki Upas sorana ge. Geus apal Ki Bahureksa. Asup. Pangagan. Ki Bahureksa cengkatina diukna terus lempang. Ngadeketan kana palebah panto. Tekung silila brai panto muka breh Ki Upas asup. Dituturkeun ku genep urang hansip. Nunga gotong harita teka Aki Kardi Suma jeng Badri. Tiluana nanang karak digarotong bangun nutaya daya. Lengit kakuatan ilang wawasen, anu salila ia benang dianalkeun minangka tameng dada, ngadatangkeun kaheran lain lumayan keur Ki Bahureksa. Gancang Aki Kardi jeung nuliana dikaluarkeun tina gotonganana, digolerkeun luhur ubin anu ngahaja geus make tilam samak bodas. Atuh harita hansip nu genepan dititah kalaluar deui, teu baha terus kalaluar rek ngajaga keamanan sabudeureun eta tempat hiburan, ngan Ki Upas nu aya keneh teh di dinya. Marengan harita para mitra Aki Kardi sapara kanca nu keur meunang musibah. Diukna Ku Upas teh teu jauh ti tilu jalma nu ngagoler. Hareupeun Ki Bahureksa nu harita keur diuk deui bari paneuteupna mah teu ngiceup-ngiceup mencrong nu tiluan. Sanggeus salila mencrong bari hayang yakin kana kaayaan Aki Kardi sapara kanca. Kakara Ki Bahureksa ngamimitian kedah carita. Bener di kebon jati kapanghina Aki Kardi. Suma katut Ki Badri Upas. Leres hun. Tema Ki Upas bari unge. Bener teu bisa lempang. Numawi sun. Teu bisa ngomong. Leres hun. Be, mata keran kaya Ki Matu oi. Waduh. Kumaha cenah itu kajadianan abet bisa kieu oi. Kaget ye. Mata keran atuh. Waduh, waduh, waduh.
Kunaon cenak duit teh? Mata kaget keur kula mubas. Cing sugan Andika meunang keterangan jelas. Ki Bahurek sagaro-garo teu ateul bangunu bener-bener ngarasa heran. Mawi abdi ge banget nyak teu ngartos we margi apan tiluan hage janten panangeuhan agan ite. Ilmu panemu aki kardi sareng ieu nu duaan teh pohara luhurna sung. Nah, ieu nabet kieu kaayaanana kan? Heran abdi. Anjeun ka dapur heula Upas. Mawa cai kana baskom cai sakirang. Kadidu. Maksud. Ki Upas harita ningalkeun Ki Kubu Bahureksa. Koloyong ka dapur kalayan teu kungsi lilageus datang deui. Bari teu moho teu poho mawa cai asak herang kana baskom sok dituna hareupeun gan kubu. Para wargi sadaya, ari Jagabaya harita. Jagabaya teh hansip teh. Jagabaya harita tuluy kalaluar. Atuh saurang-saurang pigeulangna dicekel ku gan kubu Bahureksa geus kitu mamanehna ungut-ungutan. Tetela para mitra sadaya kaayaan teh parna pisan. Harita gan kubu Bahureksa name Cumarios. Waduh euy parna Upas. Kaayaan aki kardi teh euy najan kitu. Teu ari matak ngabahayakeun mah. Muga-muga maranehna bisa cager deui. Nu penting asal bisa ngomong we ngarah bisa ditanya ku daun-naunna. Ngarah bisa ngayakeun komunikasi, ngayakeun hubungan. Ngarah bisa dikanyahokeun saha nu boga pacabakan pagawean. Aduh, aya-aya we pagawean teh mangkani kasenian geus dimimitian ieu duh. Para wargi nya manupang diutamikeun komunikasi hubungan teh para wargi. Hiji perang campuh nu sakitu ageungna si horeng ngagunakeun komunikasi. Hubungan antara medan perang sareng pihak atasanana atanapi tempat di mana atasanana aya kitu di antawisna. Nya atasanana geus langsung ngagunakeun bawahan-bawahan deui kitu. Janten komunikasi hubungan upami komunikasi terputus mah direpot ka kitu. Nah, komunikasi penting pisan di antawisna urang keur ngayakeun komunikasi ngan teu tiasa langsung ngan Mang Jaya Wungkul dugi ka para wargi kitu tadina ieu dongeng. Para mitra usul tiasa nganggo surat kitu usulna. Kurang dongeng teh cenah kurang anu cenah Mang Jaya kitu. Mangga nya ngakeun. Seueur serat katampi ku Mang Jaya dongeng teh cenah loba teuing iklanna. Atuh cenah kurang panjang lah tos seueur-seueur deui. Cenah eta cenah naon teh kacapi sulingna panjang teuing. Hatur nuhun para wargi. Hatur nuhun katampi, alhamdulillah katampi ku Mang Jaya. Mang Jaya ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan karena serat-serat di para warga nu parantos ngayakeun komunikasi. Teh aya-aya komunikasi aya wae atuh anu kapenak kitu teh. Aya wae nu bahan janten emutaneun, bahan lenyepaneun, bahan masukan. Ceuk istilah modern teh mah. Bahan masukan. Mangga atuh para wargi sadaya urang teraskeun deui dongeng nu judulna nyaeta Mandraseta. Para wargi anu mulia, atuh harita gan kubu ngucurkeun cai tina teko kana gelas. Tuluy diinumkeun ka aki kardi bari ditanggeuy dina disina diuk. Geus nginuman dikedengkeun leguk nu duaan geus sina nginum. Masing-masing sagelas sewang. Sarua di geus beak nginumah dikedengkeun sanggeus bieu ditahan punukna ku Ki Upas tea. Rengse nginum kakara diajak ngomong ku Ki Bahureksa pokna. Kumaha Ki Kardi, bisa ngomong atawa henteu ayeuna? Waduh, tiasa agan, aduh. Ampun, aki teh kumaha, ieu teh keunya ku apes, aduh. Aduh, tara-tara tisa sari, aki teh. Tembal aki kardi bari katara, siga nu bungah lantaran geus bisaeun ngomong. Ki Bahureksa ge marah mai beungeut na ngagamarkeun nu suka bungah. Lantaran tarekahna ngadatangkeun hasil. Dirina geus mere cai sina diinum bari caina sakeudeung ge. Bieu dijampean tetela geus bisa nyageurkeun nu aya hareupeunana. Aki kardi geus bisa geus bari ngomong. Tanpa ditanya nu duaan ge nyatana Ki Suma jeung Ki Badri pok ngaromong. Nuhun aden luh. Aduh. Kang ge cager aya mah geuning. Mata ka kang ge cager bisa ngomong deui den. Aduh nuhun den. Ceuk eta Suma jeung Badri. Syukur lamun kitu mah aki. Geus cager kitu deui kuring ngarasa bunga jeung atuh. Lantaran Badri jeung Suma ge geus calager deui bisa ngomong. Nana ina tinggal nyagerkeun suku meureunnya ngara bisa leumpang. Jeung teu leuleus model kieu. Aduh, nepi ka teu bisa diuk-diuk acan geuning. Nu mawi aden engal we aki teh geura lanongan sumun aduh. Cilaka atuh aki teh moal tiasa nongton dongeng aki teh teu bisa nangtung-nangtung acan kieu mah aduh. Tuh, akang geus rua tuh. Mau bisa keluar meureun aden. Mun kieu mah namru lah teu bisa cegat-cegat acan aduh.
Aduh, ya ma ampun, cing. Kisuma lumengis. Pokona mah bakal tambah sumanget bebela ka aden teh. Mun aden bisa nyageurkeun ka akang. Buru-buru akang lanongan aden. Ki Badri ge ngaharepkeun. Ngesangkan Ki Bahureksa bisa ngubaran ka manehna. Nyaksian ka aya nu tiluan ngarasa watir oge hayang seuri oge aya. Lantaran kabehanana menta diubaran. Sedengkeun apan biasana tiluanana ge jalma gagah naker. Naari ayeuna kabehanana maniha meni lumengis. Ngomong make jeung carindak-dak sagala kawas budak leutik. Hahaha, teu sangka aranjeun. Nepi ka ngalaman kajadian kieu. Nyata pisan teu bisa nangtung. Nepi ka ngalaman lumpuh. Nya urang cobaan we urang ubaran susuganan bisa cager deui. Mun geus cager samemeh aranjeun tiluan da lajorongeng, perlu kuring meunang katerangan ngeunaan kajadian nu sabenerna pangna aranjeun kieu kaayaanana. Sanggeus aranjeun tiluan nerangkeun lalakon nu kaalaman ku aranjeun pangna aranjeun nepi ka ngalaman kajadian kieu. Ih, hay kawajiban aki teh kanggo nerangkeunana aden. Mang aku aki bade didongengkeun, teu kitu ge hal ieu teh priyogi ka uning aku aden. Margi aya sangkut pautna sareng kasalametan salira aden. Wah, kumaha? Kutan aya hubungan jeung kasalametan kuring? Nu mawi kitu pisan aden nyanging payunkeun malah cageurkeun heula wae aki yeuh. Kene mah didongengkeun sagala rupina ka aden. Bade dicarioskeun. Moal aya nu didingding clear di sindang siloka. Bade blak-blakan aki mah. Ngadongengkeun sing sakur kajantenan utumiwa ka aki jeung ka batur-batur aki nu duaan. Heug, tapi awas ki. Ki Badri jeung Ki Suma mun geus cager kudu daek ngadedarkeun kajadian nu sabenerna. Komo aya pakuat pakaitna jeung kasalametan kuring? Perlu dibejakeun satarabasna. Ulah didingding clear di sindang siloka. Ulah ditamahan, ulah dikurangan. Kudu sajujur-jujurna. Kantenan we baris didugikeun sajujur-jujurna, den. Cek Ki Suma daria. Pon kitu deui para mitra Ki Badri sarua dina eusi-eusina nyarita jeung Ki Suma. Beungeus, teu perlu loba gagauran ceurik ayeuna mah yeuh. Nya, pokona kawas polon we make caririk. Susuganan kuring bisa ngubaran. Ayeuna aranjeun tiluan rek ditarekahan. Upas, cinyokot barupuyan ka dapur euy. Gan kubu Bahureksa marentah ka Ki Upas nu diparentah. Teu baha harita nyangupan. Unyuk Suma ngagaan. Ki Upas ngaliawas ka dapur kalayan tekung sili lagis datang deui. Bari mawa parupuyan anu seuneuna burahai beureum, malah teu poho jeung mawa menyan sagala rupa. Parupuyan dituna hareupeun gan kubu seuneuna ngeluun ka luhur. Ruhakna burahai hurung atuh menyana ge gancang ku gan kubu Bahureksa di tampanan. Bari kerejem harita keneh gan kubu Bahureksa. Harita teh para mitra babacaan meni husunaker. Sanggeus menyana jijampean mah terus dibeuleum. Geus kitu dingancelomkeun leungeun kana cai dina baskom. Terus eta cai teh ditepakan lalaunan. Antukna mah cai dina baskom teh nepi ka oyag. Terus kekerbekan tarik ka naker. Geus kitu ditiup sakaligus anehna teh cai jadi tenang. Teu oyag teu kekerbekan carabieuh. Celom leungeun katuhu Ki Bahureksa diancelomkeun deui kana cai dina baskom. Geus kitu mah telal leungeun anu baseuh teh ku cai diantelkeun kana bitis sukuna Ki Kardi. Ngaso heula para wargi, ya ngubaran cara ngubaran Ki Bahureksa kieu geuning si horeng. Ulah diturutan, ulah cara Ki Bahureksa ngubaran ge kieu. Ulang kecak, ulah para mitra ieu ge dongeng ieu mah. Jeung elmuna sagede tapi upami para wargi aya elmuna mah teu naon. Padahal ahli urut kitu nya, eta ahli urut namina maseur kitu. Ahli urut anjeunna sareng elmuna benten sacabak-cabakna ge beda para wargi merukan teh kumaha atuh. Tukang urut sareng sanes tukang urut dina sacabak-cabakna ge beda. Kitu. Nah numawi para wargi sadaya keahlian mah kedah aya. Mun urang boga keahlian mah insyaallah moal ripuh-ripuh deuing dina mayunan kahirupan. Margi urang aya nu mareyogikeun kitu. Numawi tingkatkeun ajen diri urang sing nepi ka urang bisa diperlukeun kuna sejen. Mangga sami-sami, sami-sami sadayana, urang tingkatkeun ajen diri urang dina bidang naon wae para mitra sadaya mangga. Ulah teh dina bidang goreng we, cenah di bidang eta teh nipu malesu ceceremed. Atulah pokona mah dina bidang maling madona, pokona ulah eta para mitra sadaya. Dina maen mah ulah. Ieu mah tingkatkeun teh dina bidang kahadean atuh. Ningkatkeun ajen diri sangkan urang bener-bener diperlukeun keun sejen. Mulai tadi Mamang Jaya ngagambarkeun ahli urut.
ahli urutan amina maseur cek istilah bakena mah terkenal maseur ahli pijit cenah ahli pijet. Ia dukun pijet teh para wargi atuh priyogi pisan. Margi para wargi sadaya upami memang urat-urat anu kedah dilempengkeun mah bagianna teh ahli urut. Sok aya geuning para wargi dina tim olahraga ahli urut. Dokter aya ahli urut aya ieu teh nanakeun yen ahli urut teh kacida pentingna. Numawi para wargi aya hal-hal panyawat-panyawat nu tiasa didamangkeun teh ku ahli urut. Mada ieu Ki Bahureksa sigana Ki Bahureksa ahli urut para wargi. Dina sacabak-cabakna ge beda. Ulah diturutan cenah Ki Bahureksa cenah ngubaran ge kieu, tah kana cai pel cenah kana bitis, cager we. Ulah diturutan itu aya teu boga kaahlian mah. Mangga para wargi ngasoheula dah aing ngobrol sok panjangnya. Resep aing ngobrol teh teu ngobrol panjang. Ngasoheula ngaso. Para wargi kaum dangu, celom leungeun katuhu Ki Bahureksa diancelomkeun kana cai dina baskom. Geus kitu tel leungeun anu baseuh ku cai teh diantelkeun kana biti suku Aki Kardi. Terus kumanehna dipencetan lalaunan na atuh ari goak teh Aki Kardi gogoakan tarik naker. Aduh, ampun. Para mitra aki-aki gegerewekan. Leungit di temah wadi poho di kaera. Maneh nepi ka abrug-abrugan suku dikejat-kejatkeun hayang leupas tina ceklan ganku Bahureksa. Ganku Bahureksa ngarasa heran ku ayana eta kajadian sakaligus ngarasa keuheul oge peda kalakuan Aki Kardi bet kawas budak leutik. Numatak haok manehna nyenta. Kunaon adik teh gogoakan kitu ha? Kunaon Aki Kardi? Aduh ampun agan teu kiaja kita yeuh mun nyeri. Aduh ampun. Nyeri? Leres pisan adeun ampun. Tenang ki. Moal lila jamak we teu nyeri saeutik mah ke bakal cageur. Tahan heula tahan. Ngara bisa ganjang cageur ngara bisa jag-jag deui. Urang lalajorongeng. Aduh, mangga agaknya ki si jatumut aduh. Ulah tarik-tarik aduh. Aki Kardi para mitra kalah tarik beuki gogoakan. Aduh, najan kitu hatena hayang yakin sagemlengna yen Ki Bahureksa kana tangtu baris bisa nyageurkeun manehanana. Lantaran nyaksian kaayaan Aki Kardi nu gogoakan. Basa dipencetan sukuna kumanehna ngadatangkeun hiji kayakinan keur Ki Bahureksa. Yenu geus hianat ka Aki Kardi teh tangtu, saurang jalma nu bener-bener luhur elmuna kukituna mencetan oge ayeuna teh eureun heula. Geus kitu gereyem Ki Bahureksa babacaan, panon meni peureum-peureum bakatingku pohara husuna, bakatingku nya-nya hayang nyageurkeunana. Teu kungsi lila brai Ki Bahureksa beunta, terus suku Aki Kardi nu katuhu anu karasa nyeri kumanehna ditiup. Na atuh ari rengsek Ki Bahureksa niup suku katuh Aki Kardi. Ai celegedeg de Aki Kardi bisa nangtung es tuning teu sakara-kara. Hore! Aki sehat? Ayuh. Ayuh. Nyaan meni hara rampang? Ayuh. Nuhun agan, ayuh. Nuhun Aki cager deui geuning. Lain deui bunga heunana Aki Kardi lantaran suku henteu karasa nyeri. Malah mah ayeuna manehna nangtung hut-het para mitra sadaya jurus. Make nyebut hararampang sagala. Memang teu sakara-kara pantes lamun manehna ngarasa bungah nu taya papadana sasat asa ditumbu umur. Syukur Ki, geus cageur mah kakuringna ge bunga. Kuring dea duh geus moal lain nandingan. Nyata ilmu kuring masih kene ampuh. Ki Bahureksa seuri lalenggakan leuwih bungah jeung reueus ku kaayaan. Manehna ayeuna geus bisa nyageurkeun Aki Kardi nu jadi batur paku kumaha pikeun dirina. Di pihak sejen Ki Upas gegawena nganyerengeh we bari milu reueus jeung sugema ku kaayaan Aki Bahureksa nu geus bisa nyageurkeun Aki Kardi nu meunang musibah. Manehna beuki tambah yakin kana kasakten jeung kaluhuran elmu Ki Bahureksa. Lantaran Aki Kardi anu kaayaan ripuh pisan teu bisa ngomong teu bisa nangtung. Sukuna lumpuh jeung karasa nyeri. Tapi ayeuna mah geus bisa ngomong deui geus bisa nangtung. Matak pantes. Pantes mun Ki Upas pohara ngajenanana ka pihak Ki Bahureksa. Pantes mun milu bungah milu atoh jeung milu reueus teh. Hebat agan aduh. Tos tiasa ngalandongan Ki Kardi sun. Ayuh eja bingiring bingah we gan. Hahaha syukur Upas euy. Syukur maneh milu bungah. Dewek teh aduh. Dewek geus bisa nyageurkeun Aki Kardi deuleuk.
menang pamuji tiki upas teh bekita mah kembung we irung ki bahureksa. Malah jaga bayan waya didinya ge harita, ngilu harita teh muji kaki bahureksa. Dipuji kunu araya didinya atu beki kembung irung naki bahureksa. Sedengkeun ari Aki Badri jeung Ki Suma ngarasa sirik oge, pedah manehna duaan tacan di ubaran. Suku nama beki dia beki karasa nyanyautan, karasa pohara nyerina lain bobohongan. Ngaso heula para wargi, ngaso heula, ngaso, ngaso. Para mitra kaum dangu, mangga urang teraskeun deui. Aki Badri, hapeun, Aki benar, Ki Badri jeung Ki Suma sanes Aki ya bentarnya, nyebut-nyebutna, Ki Badri jeung Ki Suma ngarasa sirik oge. Pedah manehna duaan candi ubaran sedengkeun sukuna beki lila beki karasanya nyautan. Karasa pohara nyerina lain bobohongan Ki Suma pok ngomong ka bahureksa. Agan, ayeuna mah bagian Akang atuh. Engal Akang geura ubaran, ngara Akang bisa gancang cageur. Mun geus cageur hayang geura lalajon kasenian ronggeng lah. Ngagan ku, Akang mah geus teu kuat. Aduh, ye suku karasanya nyautan nyeri. Beki dia mah dikasiksa we buru-buru ubaran. Duh. Yang gerang ngerasa seperti Aki Kadri, weh, aduh, menijang-jang gitu. Pokna Badri jeng Suma, menigis teh sabar hayang gerang dicagirkan ku ganku bahureksa. Ganku bahureksa ngareret kanuduaan cakakak seri menilalengakan bangun ngarinahinaker. Hahaha, sabar atuh, woy, saurang-saurang hula. Kena sore kene, lala joronging matenang, weh, mau burung kabagian. Malah bisi hayang ronging ya apan ayah. Bagian marane aya Nyi Euis jeung Nyi Eso tuh pan kabagean ngan ulah hayang Nyi Asih jeung Nyi Eti eta bagian dewek deuleu keur Aki Kadri pan aya tah paranti Aki nyatana nu saurang deui minangka ronggeng pangkolotna pangpeotna nu katelah maida teh ngaja memang ngayakeun ronggeng lobaan ngarah kabagian sarerea ngan ulah sirik mun dewek kabagian dua. Aranjeun hiji sewang jeung dewek ka bagian panggeulisna ulah sirik. Sora para mitra saraki bahureksa pohara tarik. Kadengena meni asa eundeur mangkaning aya di jero gedong sigrom. Pantes mun sora sirina Ki Bahureksa nepi ka matak geueuman kadengena. Ku ayana kajadian harita sabenerna mah mandra nu aya di jero kamar kalayan waktu tadi geus sare. Ayeuna geus hudang deui. Nu saterusna manehna diuk dina sisi dipan. Bari ngadengekeun sakur caritaan Ki Bahureksa jeung Ki Upas Katut Aki Kardi jeung Ki Badri oge Ki Suma. Manehna nu waktu tadi kasarean baka tingku ngarasa capek, anehna bareng jeung barang datangna Ki Upas nu tas mapageun Kadri jeung nuduaan, mandra sacara dadak-dadakan bisa hudang. Nu saterusna ngabandungan sing sakur caritaan nu araya di patengahan, kabehanana kumanehna kadenge najan ari nempo mah teu bisa. Ngadatangkeun dina hatena mandra harita ngagerentos kieu. Hebat. Gebugan rokrak si bogel geus ngalantarankeun Aki Kadri jeung baturna teu bisa leumpang alias lumpuh. Leuwih ti eta kanyataanna geuning manehna tiluan teh teu bisa ngomong naon-naon jadi jelema pireu. Teu sangka kalayan muragna ge cenah geuning di tempat anu jauh nyatana di Kebon Jati kalereun ieu patempatan. Ei, sugan mah luar biasa si bogel. Nyaan tapi leuwih hebat kaayaan Ki Bahureksa. Lantaran manehna bisa nyageurkeun Aki Kadri. Aing yakin Ki Badri jeung Ki Suma ge bakal calageur deui. Nganaha Ki Bahureksa baris ngabejakeun kaayaan aing ka maranehna tiluan atawa moal kitu? Ngadatangkeun hiji kapanasaran oge. Wah, kumaha behna we rek kitu rek kieu ge ku aing baris disanghareupan. Dalah upama Aki Kadri ngasut atau mangaruhan teu bener ka Ki Bahureksa nepi ka upana Ki Bahureksa jadi ngewaeun ka aing, aing moal mundur. Hayang nyaho sagala rupana baris disanghareupan ku diri aing. Gilig hatena yen mandra baris nyanghareupan naon bae nu baris kajadian, naon wae nu bakal kaalaman ku manehna salila manehna aya di pamatuhan Ki Bahureksa. Hayang nyaho kumaha kajadian seterusna. Aing sejang alalajuanan ngan aing moal kaluar ti jero ieu kamar. Kajaba mun digeroan ku Ki Bahureksa. Mandra beuki panasaran ngeunaan kajadian saterusna nu baris lumangsung di dinya. Kajadian nu aya kaitanana jeung pihak Ki Suma Katut Aki Badri. Mandra teu ingkah ti tempat diukna terus cicing dina sisi dipan di tempat hareu sarena.
celina sejanga bandungan atawa ngadedengekeun kana kajadian saterusna nu baris lumangsung. Najan kumaha ngadatangkeun rasa panasaran keur diri Mandra, sakaligus ngarasa hayang yakin kana kasakten jeung ilmu na Ki Bahureksa. Atuh disagedengeun ti eta Mandra ge baris leuwih iatna, sayaga leuwih ati-ati ngajaga sagala kamungkinan. Bisi aya kajadian nu teu dipiharep. Bisi aya siku si bulu-bulu mau ngamuk gajah meta. Najan kumaha dirina ge mung mun kudu cilaka sameme hasil permaksudan. Kacaturkeun Ki Bahureksa teu loba omong deui. Sanggeusna bisa nyageurkeun Aki Kadri terus ngajiat ngubaran awak Suma jeung Badri. Kalayan prak-prakanana sarua jeung waktu tadi basa manehna nyageurkeun diri Aki Kadri. Kajadian sakabehna teu leupas tina paneuteup Ki Upas Udin nu milu nyaksian ngalalajoanan di dinya. Ngasoh heula para wargi, ngasoh heula, ngasoh, ngasoh. Para wargi anu mulia, harita teh para wargi sadaya, tetela hasilna nyugemakeun Ki Bahureksa ngubaran ka Aki Badri jeung Suma. Hasilnya sarua jeung nu kaalaman ku Aki Kardi, boh Suma pon kitu Badri, tetela duanana ge ayeuna geus calageur deui. Duanana ayeuna geus bisa narangtung nu saterusna diukman cohareupeun Ki Bahureksa. Kaayaan maranehna tiluan beuki hormat beuki ajrih ka pihak Ki Bahureksa. Tur janji dina hatena masing-masing bakal leuwih nya-nya dina ngoning bebela jeung bumelana kanu jadi dunungan. Tur sadia tanaga jeung nyawa. Cek paribasana diperih pati poncorot getih oge manehna siap pikeun melaan kaayaan Ki Bahureksa salaku pamimpin manehna, salaku jalma nu pada mikaserab di desa Mandala. Ki Upas tanpa ditita hideung nunaan baskom jeung parupuyan ka dapur, atupon kitu ge jaga baya manehna angkag ingkig ka ditu ka dieu, meres-mereskeun tempat-tempatan. Sedengkeun biina hideung nunaan susugu hareupeun Ki Bahureksa sapara kanca. Utamana mah nyuguhan ka pihak Aki Kardi jeung nuduaan bisi ngarasa lapar. Nya memang ngarasa lapar da tiduan ge meni pating celebak barang dahar. Marah mah opieun nu disodorkeun ku biina, harita langsung para mitra disikat. Ki Upas milu barang dahar jaga baya pon kitu keneh. Ngan Ki Bahureksa nu henteu pipilueun. Nu tetela keur Ki Bahureksa mah aya pasualan sejen anu jadi bangbaluh dina dirina. Nah nya manehanana teh geus bisa nyageurkeun pihak na Ki Kardi sapara kanca, najan nya geus bisa nyageurkeun, tapi manehna ngarasa panasaran ngeunaan jalma nu geus hianatna ngadatangkeun ka panasaran hayang geura meunang ngalaratan, hayang geura meunang beja nu nyata tinu tiluan. Nah saha sabenerna nu geus hianat mun geus ngalantarankeun manehanana tiluan nyorang apes. Waktosna sae para wargi sadaya, duwi ka dieu bae heula carios nyambung judulna nyaeta Mandra Seta karangan Koswara dina bagian ka 11. Wilujeng kantun bae permios.